Pan di dieu si Awa. Jadi engke bisa jadian deui. Tong jauh teuing gitu kita. Posisinya pahareup-hareup kieu. Heeh. Pagir-gigir mah. Tah gitu udah nyerong. Kieu. Mah pogir. Terus Ieu bedogna eueuh. Action. Geningan. Geus bener. Geningan si Abah apal eta lokasina padepokan Ki Ador teh? Apal di saha, Abah? Adon ngahulang. Dewek teh baheula urut anak buah si Ki Ador. Ayo atuh, Bah. Ya. Aduh anjing. Jawabna kumaha? Let's go. Ayo ayo. Ulah atuh Wak, ulah main action wae, Wak. Coba bedog teh naon teh. Oh, Padepokan anak. Ki Ador. Ah, kenapa? Keluar si lain euy. Oh, si pentas berinya. Tambang kahyangan. Anjing. Lantaran eta si Bah Pogor butuh pusaka eta. Lantaran si Bah Pogor butuh eta pusaka. Jeung naon si pentas deh. Kela kela. Ki. Rumasa. Moal aya wahan. Day 2. Eta ubar teh. Aing. Eta kembang teh. Jadi wayahna ku Abah erek dirawat di dieu. Abah. Yo we geura. Naon ka dieu atuh aduh aing. Abi watasan. Kan ku abi watasan. Geus kadaluarsa mah double. Jadi sok upami Andini mah urus. Cut. Aduh nah. Aing mah magokan si aing. Jadi diulangi gitu lieur ka urang. Heeh. Tah nya. Tah, siap. Pami Andini mah. Tah pami Di lembur we. Mulainya di dinya. Jeung kami we di lembur. Kela ti mimiti. Heeh. Alah kela tuh mau deui we. Day 3. Pokok-pokok. Anjing pokok euy. Tek. Tek. Ieu nanyok. Ieu nanyok ka dieu. Najo. Hah, mana najo ka dieu? Enggak bisa. Main eh. Action. Awas yuk. Oh. Kata lah. Kela kela. Tutup kena laris. Action. Action. Nah geuning ku Andini. Beres naon? Action. Nah geuning ku Andini. Mohon ambu kaleresan nembe teh tos mimiti padepok. Action. Nah ku Andini. Da ambu teh tadi teh miwarang si Abah. Da sakaterang ambu mah Andini teh tadi teh nuju di padepokan. Mohon ambu kaleresan nembe teh. Wih, Action. Mohon ambu kaleresan Andini. Action. Mohon ambu kaler Ah, poho apa? Action. Mohon ambu kaleresan Andini teh nembe dongkap ti padepokan. Janten deui ya. Action. Mohon ambu kaleresan Andini teh nembe dongkap ti padepokan. Teras ngobrol sareng Abah di payun. Action. Oh gitu. Nya atuh atur nuhun nya. Mohon sami-sami ambu. Action. Ambu punten saleresna Andini teh aya taros. naroskeun ka Ambu. Saleresna Ambu teh gaduh Action. Saleresna Ambu teh gaduh panyawat naon? Action. Saleresna Ambu teh gaduh penyakit penyawat. Dugi ka kieu. Action. Saleresna Ambu teh gaduh panyawat naon dugi ka kieuna? Iya Pak Andini sanes panyawat naon. Ti payun teh Ambu teh labuh. Ah, deui atuh pokok deui lah. And action. Ya atuh geunah dieu keneh di kieu heula atuh. Entos terus ya. Apa di kahandap? Action. Sanes panyawatna naon Im Andini. Ti payun teh Ambu teh labuh. Ngan duka kana naon labuhna, Ambu teh dugikan ka teu emutna. Teu And action. Nyaho-nyaho Ambu teh tos kieu we ieu teh. And action. Nyaho-nyaho Ambu teh tos kieu we ieu na tuh dugi ka kieu. Pabalik. Kamera. Action. Nyaho-nyaho Ambu teh tos kieu we ieu teh. Naha geuning Ambu. Action. Naha geuning panyawatna sudah mangna nya. Action. Nah geuning teu damangna dugi ka ayeuna. Nya meureunna panyawatna we masih keneh betaheun dina awak Ambu ieu teh. Action. Tadi teh pas nuju latihan bilangna murag. Nah naon kitu Ambu? Lupa. Sebenarnya rek langsung. Nya. Ambu, Ambu, nah Ambu teh. Teu nu anu ngahulang nu mah eueuhkeun we. Action. Saleresna eta gelang teh pamasihan ti rerencangan Ambu. Mun tiasa mah pilarian deui ku Andini. Soalna eta gelang teh janten panginget panginget Ambu. And action. Soalna eta gelang teh janten panginget kangge Ambu. And cut. Oh kangge Ambu. And action. Soalna eta gelang teh janten panginget kangge Ambu. And action. Mohon Ambu kin gelangna urang pilarian deui sugan kapendak. Ngomong. Coblos Megawati. Coblos Irungna Edward. Tong hilap coblos Bu Megawati nomor 3. Aji Saka teh saha? Kalian kemarin mah 50 juta orang ke target teh. Monitor we nu 25 juta. Yang jadi ayeuna teh kieu na monitor tuh kudu nyamperkeun ke lapangan. Yang editna. Action. Andini. And action. Andini biasa Abah ngobrol sareng Ambu dua. Mohon Abah, Andini ge bade siap-siap ngaos. Ya. Ieu kembang teh cing jadi ubar tanpa ke. Tah cek si Ambun teh nya atuh teh bah mudah-mudahan we gitu. Tah si Anjang ngobrol deui. Tapi eta teh di muncul urang mah teh teh diobrolkeun masalah penyakit eta henteu muncul deui teh. Oh henteu da ku abdi ge muncul urang mah teh henteu dipraktekkeun ka Well, Andini, tah gitu. si. Oh mun tiasa Tah si. rahasia Ih jomblo gitu. tah. Bising ada minta nomor WA na WA we urangnya. Oh. Jadi Mudah-mudahan. Mudah-mudahan ya kembang teh. Itu nah. Bener, anu Bener. Heeh. Anu diomongkeun. Heeh, nu diomongkeun ku si Akal Lulumpang teh ya. Cok. Action. Atuh mudah-mudahan we ieu kembang teh bener anu sakumaha diomongkeun ku akalulumpang Ambu. Ya mudah-mudahan. Oh iya, sok. Sok dah. Oh jadi kita caritana teh gitu geus. Action. Oh jadi kitu caritana teh. Ya mudah-mudahan we atuh Ambu ieu kembang teh. Alah, bener. Aduh. Bener. Action. Oh, jadi kitu caritana teh. Ya mudah-mudahan we Ambu. Aduh. Iya barudak. And action. Oh, jadi kitu caritana teh. Ya mudah-mudahan we Ambu. Deh kayak mudah-mudahan. Naon oh, mudah-mudahan. Kamera roll action. Oh, jadi kitu caritana teh. Ya mudah-mudahan we Ambu anu diomongkeun ku si akalulumpang teh bener. Oh muhun atuh Abah. Sebutkeun kan sebutkeun. Kamera roll. Hei. Action. Oh, jadi kitu caritana teh. Ya mudah-mudahan we kembang widara ieu teh sakumaha anu geus dicaritakeun ku Aka lulumpang Ambu. Action. Oh, jadi kitu caritana teh. Mudah-mudahan we bener ieu kembang teh nu dicaritakeun ku Aka lulumpang teh Ambu. Oh, mohon atuh Abah nya mudah-mudahan we. Eta eta panyawat teu dicarioskeun ku Ambu ka Andini. Henteu Bah. Ngan eta panyawat teu dicarioskeun ku Ambu ka Andini. Henteu Bah. Jeung lamun tiasa mah rahasiakeun we ieu panyawat teh. Itu mah Abah bade ka jaman heula nya. Oh mohon atuh Abah. Oh mohon atuh Abah. Sok mangga. Ari kitu mah. Oh mohon atuh Abah. Ngejat atuh mere. Action. Ya ari kitu mah. Abah bade ka jaman heula atuh. Ambu. Ya, nitip. Oh mohon atuh Abah. Ya. Action. Tos anu kieu urang istirahat heula. Ka ditu anu mah. Jeung Abah. Ayo. Action. Geus meudeuh na Jang. Ilmu teh diamalkeun ku anjeun. Action. Geus meujeun na Jang, ilmu teh diamalkeun ku anjeun. Muhun wa. Jeung tos lami we. Jeung tos lami we di kitu. Action. Sareng tos lami we bah. Aji teh teu uih ka pilemburan. Ngomong balelo. Action. Yang pendak Aji teh sareng Abah sareng Abu. Jadi ini jadi ini. Siap. Pelemburan. Sareng hoyong pendak. Geus tadi pan pelemburan nama. Oh. And action. Sareng hoyong pendak we Aji teh sareng Abah sareng Ambu. And action. Puguh we Aji teh geus 10 tahun ngalap ilmu di uwa di dieu teh. Cut. Kasih ieu we. Action. Tah ayeuna mah tinggal ngamalkeun elmuna. Ka lembur. Muhun wa. Baik, ieu ya balik ka dieu kumaha we. Soalnya action. Tah kitu kudu daek. And action. Ngan kade ilmu eta teh ulah dipake kana salah. Kudu bisa tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Kudu daek nyaangan kanu poek nungtun kanu action. Tah kitu kudu daek ditulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Omat. Muhun wa. Ngarepkeun naon gitu. Action. Muhun wa sareng Aji teh bade aya taroskeunkeun ka Uwa. And action. Emangna erek naroskeun naon? Action. Naha baheula nu ngaranna si Bah Pogor bet bade ngabinasakeun ka Aji. And action. Naha kunaon bah. Nah. And action. Naha kunaon? Aya naon? Siapa? Action. Naha aya naon? Wa. Naha aya masalah sareng Abah Jaya Sakti. Siapa? Action. Naha aya naon? Wa. Naha aya masalah sareng Abah Jaya Sakti. We taroskeun ka Abah hidup. Action. Kewe taroskeun ka Abah hidup nya. Muhun wa. Bukan munding raya. Action. Ayeuna mah urang mulang weh ka Padepokan Munding Raya. Action. Abah ge tos lami hoyong tepang jeung bae. And action. Wa ge tos lami hoyong tepang sareng Bapak hidup. And action. Tah euna mah hayu urang uih bari ngala cai kahuripan. Eueur ubar ibu hidup. Hayu anam uih kaburu-burit. Muhun wa atuh maneh teh. And action. Muhun wa. Terus kan kelempang dia. Ah ka ditu nya. Action. Action. Kayang. Hah? Kayang. Kesalto lah. Mana action. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Untung tadi teh aya Kang Rakean. Halo. Saha? Cut. Lah saha nya? Kumaha atuh barudak teu korona naon? Kitu lah. Wah, aduh, saha? Nah teh kuna naon duanana? Aduh. Sadayana. Aduh. Nah teh kuna naon? Poho deui. Aduh. Teu kuna naon? Kumaha sadayana sarehat atuh? Aduh, Selamat. Tuh heula atuh, aduh. Cuman Kang Unang aya nu nyandak. Serius nu hilap. Teh Kang Komara. Aduh. Kumaha tuh? Tiris. Mohon ambu sakedap. Ngomong deh ka dieu. Mohon ambu sakedap. Teu ngeunaheun teh. Mohon atuh ambu sakedap. Aing. Mohon ambu sakedap. Aduh teu ngeunaheun keneh wae. Mohon ambu kela. Mohon ambu kela antosan sakedap. Ya gitu. Oh, ngalikna rada leuwas tuh. Biasa. Mohon ambu kela antosan sakedap. Ya, teu ulang-ulang kieu. Ya heula. Inget-inget heula. Oh, mohon ambu kela antosan sakedap. Aduh teu ngeunaheun wae. Mohon ke antosan sakedap tuh, nah teu ngeunaheun atuh. Eh, ambuna mana, Om? Mohon ambu. Ini hese leuleui. Hese leuleui. Tarikan saeutik. Rada sinter cetik mungkin. Truk. Mohon ambu. Terus noyok liris. Bilang ke batuk. Gorohan heula atuh api-api Oh, tadi. yang heula, sok. Ieu rada nyambung da di gorohan mah. Kena kena kena. pangnyandakkeun cai. Ambu hayang eueut, punten pisan. Nya, muhun Ambu. Ke antosan sakedap. Wios we bah, ku Andini pangnyandakeun. Iya, kudu ah. Berani ya. Aduh, ke heula atuh. Yok, Action. Ya, muhun Ambu. Ke Maling antosan heula sakedap. mamang ka ditu. Hah? Maling heula Kapan ninggal si ngalih Ambu. ge? Ah. Punten pangnyandakkeun eueut, ya Ambu hayang eueut. Nya, Eh, oh, tidak muhun eueut, Ambu. cai. Bah, punten pangnyandakkeun cai. Ya Ambu hayang eueut. Nya, muhun Punten Ambu. pisan. Ke antosan sakedap. Nah, ini serius. Apak wolong. Kela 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 kela. Ki Ador yo. Kalah tuh. Oh, can aduh kayu sok. And Apak wulung balik atuh buru. Tapak wulung. Buru balik. Pas tapak wulung langsung Oh, iya. Balikna salengkah. Tapak wolong. Ah anjir tepas euy. Dengekeun. Tah anu ngaranna Ki Ador tah. Tapak wolong. Ah anjir gagal euy kalah euy. Aduh Anjir. Geus. Teh langsung gitu tah. Kitu make. Action. Ulah jempeting. Kalah tuh. Oh, ari duaan aing mah ari bareng-bareng. Ah! Tong tong tosi. Alah, Oh. Dewek ye si Pogor. Si laing sa. Hei. Wani-wani nyiksa anak buah dewek sia. Koplok teh. Cut. Oh, si laing anu ngaran Ki Ador teh. Jangkung gede oge si laing, oi. Tapi keur dewek mah teu teu geme ningali jangkung gede ge lah. Dewek mah moal mundur saseku ngejat satu yang beas oi. Dewek ka dieu teh aya perlu ka maneh oi. Dewek rek menta eta tambang kahiangan maneh oi. Rek dibikeun moal oi. Cut. Ayeuna mah kieu we lah. Alah naon euy. Kesepakatan naon kehen? Kesepakatan. Sampurasun. Cut. Cut. Maneh saha? Astagfirullahaladzim. Urang teh nu tik. Kumaha teh? Ah, itu Bah. Cut lah teh. Lain ieu odang atuh heug pangneangkeun ku maneh si rakean teh. Geus seubeul teu balik kitu euy. Aduh aing harim. Kumaha? Kelak kelak kelak. Nu kumaha lah teh. Ang pangneangkeun si rakean teh ku maneh Padahal odang padahal mah pangneangkeun gitu. Langsung eueuh kalimat pada. Action. Kelak buah mah Asa teu geunah hate. Asa teu geunah hate abah mah ieu teh. Asa teu geunah hate. Balik abah mah ieu teh gitu. Kieu da adin urang Melong ka kamera. Melongna ka Mang Odang. Pan action teh. Action. Lain dang urang mah asa teu geunah hate ieu teh euy. Aing duka bakal aya naon ieu teh ka si rakean teh euy da teu ngareunah ieu hate ti tadi keneh. Cut. Apaan teu heula teu boga budak basa urang ka kota teh. Oh, oh jadi kieu ieu caritana mah ieu. Heeh, sok bah. Budak teh. Atau kitu bah eta mah. Wah rarasaan si abah we meureunnan eta mah. Heeh, meureun gitu oke ieu ge. Oh kitu bah, heeh ngartos ari kitu mah uing ge heeh syukur atuh. Kelak kelak. Untung langsung blok ieu tuh. Kita war bisa gitu. Kurang aya truk eueuh, aya truk eueuh, aya truk eueuh.